anjing tuh. Cek aing oge, asep. Lah bener babon sia nyet, ieu mah nyet, gede nyet euy. Ah, ya ya liang alus euy. Geus sore kieu ka mana belut can meunang hiji-hiji acan euy. Aing. Sep, meunang maneh. Geus ayaan euy eta. Ngadon digerean we atuh. Boro-boro aing cas teh isuk-isuk can meunang hiji acan euy. Ah, eleh kuring tingalikeun belut mah. Ah, maneh meunang loba teu? Loba aing tingalikeun tuh. Ah, ieu. Tuh aing mah teu make urak oge, belut mah jeung lauk jeung naon aing mah ku sair. Tuh tingalikeun. Alah heueuh bener euy si Cas meunang loba maneh. Tuh aing mah cas can meunang hiji acan tuh. Ah, mun sia mah ieu meunang sendal butut. Aduh, nah goreng milik pisan sia eta. Aduh, aduh. Eleh ku aing. Wah aing bingung cas eupan geus gonta-ganti euy, teu beunang-meunang isuk-isuk loh. Salah atuh da. Aing mah kulamit kunu kieu pangat tingalikeun tuh. Kunu biru aing oge tuh. Ah, kunu kieu deuleukeun aing oge. Cing minta aing atuh. Apa rek dicobaan? Ku modal sorangan duit maneh geura sok kodok atuh. Sok ku duit ku sorangan. Ah, ku cacing mah nepi ka orok, orok buluan oge mah meunang. Ah, mun ge ayeuna balik hayu. Hayu balik ah, mau balik. Gelo si Cas geus bebenengan mah mantog we. Tah nyangut euy. Ah, gede sia ieu mah. Ah, euy. Ah, aing lesot deui teu beunang di kehed ah. Ah, lesot deui wae kumaha eupan teh. Piraku kawan nurutan ka si Cas mah ku duit kitu euy. Lah bae cobaan nurutan si Cas sugane meunang lah. Ah, ganti eupanna ku duit ah. Sugane aya duit nang loket yeuh. Aya duit receh euy. Sugan ku KTP yeuh bisa kitu eupanna. Cobaan ah. Ah, kumaha carana euy. Ah, beulikeun nu penting mah meunang lah. Tah aya liang euy moal teh aya belutan ieu mah yeuh. Cobaan heula ah. Ah, teu abus euy digere-gere teh ah. Ah, kumaha aing ieu. Ya sia teu abus mah gedean ku aing liangna ah. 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 Gedean ku aing liangna sia teu abus mah. Tah ini mah abus ye. Tah abus ayeuna mah euy. Tah abus meunang sia ya ayeuna mah ye. Mang Asep meunang. Caning nyat acan euy. Mana meunang loba teu? Meunang atuh. Tuh tingali Mang Asep. Wah bener maneh loba nyet bisaan euy maneh. Eh da urang mah soleh. Mantakeun Mang Asep kudu rajin salat. Meh meunang belut. Ah, teu meunang-meunang Mang Asep umpana kunaon? Tuh ku KTP nyet Mang Asep mah. Ah, pantesan teu meunang-meunang. Boloho. Oh, nyebut boloho sia teh. Wah. Cempelak si monyet. Ka mang teh si pakih meunang loba eupan aku nanahaon deui. Urang mah isuk-isuk can meunang hiji-hiji acan deui duh aing. Duh aduh can meunang-meunang Gusti ngurek teh aduh. Duh Gusti can meunang-meunang. Duh aduh can meunang-meunang. Dah anjing nyangut euy. Dah anjing nyangut cek aing oge Asep yo. Ah anjing tuh. Aduh Asep ieu aing ngurek deuleukeun tuh. Si goblok geus meunang deui. Cas menta dua siki mah cas. Ah, usaha atuh tingalikeun. Tuh. Tuh, bukan kieu. Cek aing oge. Ah, sudi ngahiji jeung maneh mah. Moal ngahiji jeung maneh aing mah jeung barudak we ditu ah ngurekna. Pedit maneh mah. Alah ieu mah gede. Alah berat berat. Mang Asep ka dieu. Mang Asep ka dieu, ieu berat babon. Anu bener nyet. Ke dagoan bantuan ku Mang Asep ka dinya. Gede euy si monyet euy. Mang Asep buru. Mana nyet, mana nyet gede euy. Gede. Cing, ku Mang Asep urang bedol. Wah bener sia gede ieu mah nyet. Mun beunang jang Mang Asep heuh. Heuh, asal mah beunang. Wah sia mah, ieu mah gede sia nyet, babon sia nyet, ieu mah nyet. Wah bener babon sia nyet, ieu mah nyet, gede nyet euy. Ieu mah orai nyet. Ih. Run. Kurang heula monyet ah. Ah, capek nyet euy, teu nyangka bakal menang orai Mang Asep mah. Oh, belut urang tinggalin ti ditu loba deh. Maneh tinggalan belut ti ditu? Heeh. Ya tuh urang cowok ya, lebar. Hayu. Aduh, tinggalin belut deh si monyet teh. Nyet di mana maneh belutna? Dina ember. Dina ember di mana tenana? Di dieu bieu mah. Di mana maneh tadi belutna nyet? Dina ember. Ah, ember lagi sia bahe nyet tuh. Ah, wah hiji acan nyet belutna ge kalabur sia maneh mah tuh. Ah, kumaha Mang Asep lebar tuh. Oh, kumaha deui atuh geus kabur mah da hese atuh. Geus nasibna kudu kabur meureun. Ah, si ari orai tadi ka mana sia nyet? Heeh, sia kaburna tadi ka mana? Heeh, sia bisi macok sia nyet. Heeh, sia nyet ka mana orai teh nyet? Eueuh euy. Ah, Mang Asep tahan. Nyet buru tulungan pangewakeun nyet. Oh, buru tulungan nyet. Nyet buru tulungan ya. Nyet buru nyet ya oraina abus nyet. Belah mana? Beh dia nyet tebak-tebak. Halo, teman Mang Asep atuh nyet. Buru beh dia nyet. Iya Ji, Ji, buru tulungan Ji, orai abus ka dia Ji. Buru ya, tulungan ya, orai abus ya. Eta lain eta ping-ping ieu mah. Iya beh dia tah. Lain eta lain beh dia tah. Ji, Ji, buru eta ngagolosor ka jero Ji. Mang Asep kalah urang mah lebar. Ji, buru Ji, tawak Ji. Ji, tawak Ji. Buru Ji ya Ji, aduh ngagolosor ka jero Ji. Ji. Ya, Ji, awas. Pake ulah kuno kitu atuh pake modar atuh nu Mang Asep pake. Alah, anjing nyeri meni tega si Paki. Ah, nu aing jadi deple Paki ya. Ah, bae Mang Asep deple-deple oge asal oraina kabur we. Heeh, oraina kabur nu Mang Asep jadi deple tuh sia. Heeh, sia nyet ka mana oraina? Eueuh, ieu mah aya ge nu Mang Asep sia nyet. Heeh, sia nyet ka mana oraina eueuh sia nyet. Heeh, sia Mang Asep ka mana nya? Eta nyet di si Panji kabur nyet. Kabur. Oh, viral wae saeutik kieu meni sarieun ku aing mah hakan. Eung eung eung.